Shall Bismillahirromanrohim masih keneh nyaryken atauwang ngamrodan alias ngamaksudan Batmatan Aljazaiyah kantun Wato wadalu watta minhuamin muliaanaya bahwawa dina iyo bete musonirek nyaryken nyariaskenreknyaryken masih keneh nyaryken huruf anukaluar natinatung tungleta, dengan peda di dimah watto wadalu watak minhuamin lia sanaya tungtung -tung letah didianalkenkana Ulia sanaya Ari lia teluhur ari sanaya teh wawas anu posisina aya diharp wawas tekan ayah sanaaya Ayah robaiyat aya, roba aya Ananiaab aya adros Woos anupangharepna Anu dua nusok disebut Woos kampak atauhuntu berit eta ngaranak sanaya Anu diluhur ngaranak sanaal lia Anu dihanaap ngaranak sanaya supla. Kulantaran di dia mebaha nage Ulia sanaya, sanayal lia berarti wawesna anu belah luhurtellu sambungken kolantaran ke ngebahas tung-tung leta maka tung-tung letah diantalken karena wawas sanayak itu anu belah luhur bari belah jeruk gitunya tempat jadi nah untuktu jadi kesimpulan anak huruf dal jeng tak huruf anu tilu warna teh atau wa, cara ngucap kenana teh tungtung tung letah di karena wawas harup bari belah jeroknya to da ta. ta gitu to da ta gitu kunawan sorana jadi beda padahal tempat warna akur Eta etamah angke dipayun dibeda kenana sipatul huruf jadi kesimpulan anak maksudtinabetwakto wadalataminhuamin mulia sanayate bahwa huruf tok dal jeng tak kalwarna teh atauwak cara ngucapkan anaktina tung tung letah didianalkenkana wawas payun anu belah jero Bdinakowa inmah aya bahasa, Musso Aidan ila jihatil hanakil a'la Oke okay, ya dina pertelaan. Cekap Allah alam bisawab